Bismillahirrahmanirrahim. Saparantosna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melewati langit pertama dan bertemu dengan Nabi Adam alaihi salam. Summa sa'ida, kemudian Kangjeng Nabi naik deui ilas sama'is saniyati, ka langit anu kadua. Begitu sampai di langit anu kadua, fastaftaha Jibrilu, kemudian malak Jibril meminta izin supaya dibukakeun panto langit anu kadua. Faqila, maka dicarioskeun ku penjaga langit anu kadua, man hada, saha ieu? Qala, saur malak Jibril, Jibrilu, kaula ieu Jibril. Qila, kemudian dicarioskeun deui ku malaikat penjaga langit anu kadua, waman ma'aka, sareng saha anjeun ka dieu wahai Jibril? Qala, kemudian ngadawuh malak Jibril, Muhammadun, kaula dongkap ka dieu sareng Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qila, kemudian ditaroskeun deui ku malaikat penjaga langit anu kadua, awaqad ursila ilaihi, apakah Nabi Muhammad teh parantos diutus supaya dongkap ka ieu langit? Qala, na'am, sumuhun, saur malak Jibril. Qila, kemudian dicarioskeun ku malaikat penjaga langit anu kadua, marhaban bihi wa ahlan, hayyahullahu min akhin wa min khalifatin, fa ni'mal akhu wa ni'mal khalifatu wa ni'mal maji'u ja'a. Artina sarua bae jeung nu kamari, mun poho puterkeun di bae rekamanana. Saparantosna ieu malaikat penjaga langit kedua mengucapkan salam dan penghormatan sebagai tanda penyambutan kepada tamu agung. Fafutiha lahuma, kemudian dibukakeunlah panto langit kanggo Kangjeng Nabi sareng malak Jibril. Falamma khalasa, maka sawaktos Kangjeng Nabi sareng malak Jibril melewati pintu langit anu kadua, tiba-tiba kaget saha huwa Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bibnail khalati Isa bin Maryam wa Yahya bin Zakaria. Kaget ningali atanapi papendak sareng putra bibi nyaeta Nabi Isa bin Maryam sareng Nabi Yahya bin Zakaria. Berarti Nabi Isa bin Maryam alaihi salam sareng Nabi Yahya bin Zakaria alaihi salam teh masih kene saudara sepupu. Nu matak riweuh lamun Nabi Isa dianggap Tuhan. Kepiraku Tuhan bogeun saudara sepupu. Kusabab Nabi Isa alaihi salam sareng Nabi Yahya alaihi salam teh masih keneh saudara sepupu, syabihin ahaduhuma, nyaruaan salah sahijina bisohibihi ka anu hiji deui. Maksudna Nabi Isa sareng Nabi Yahya teh nyaruaan naonana bisia bihima anggoanana wa sya'arihima sareng rambutna. Berarti Nabi Isa sareng Nabi Yahya waktu harita teh nganggo acukna sami seragam, nya kitu deui rambutna oge bentukna sami. Wa ma'ahuma, sareng beserta Nabi Isa sareng Nabi Yahya alaihi wassalam teh naparun aya hiji kelompok atau nabi golongan min qaumihima ti kaum-kaumna. Kerdiriung berarti ieu teh Nabi Isa sareng Nabi Yahya teh ku kaumna. Wa idan sareng ternyata Isa, Nabi Isa teh
ciri-ciri na perawakan teh ja'dun marbu'un teh jangkung henteu pendek henteu. Warna kulit Nabi Isa yamilu ilal hamrati wal bayati, lebih condong karena warna beureum sareng bodas. Ciri rambutna sabitur roksi, lurus, kaan nama seolah-olah rambutna Nabi Isa teh kharaja min Dimasin, keluar Kangjeng Nabi Isa di Dimas. Non Dimas teh ai hamamin, tempat pemandian. Naon maksudna cenah teh asal lieur. Maksudna rambut Nabi Isa alaihi salam teh ka'anna ra'sahu yaqturu wa illam yusibhu balalun. Rambut Nabi Isa tuh seolah-olah meneteskan air meskipun tidak dibasahi. Saking ku kemilau lah merenang masihnya kitu we lah pokona mah. Penasaran cenah yang ningali rupana Nabi Isa alaihi salam. Ngadoa bae ka Allah mudah-mudahan sing panjang umur. Naon sebab Nabi Isa alaihi salam bakal turun deui ka alam dunia. Sakumaha saur Kangjeng Nabi, la taqumus sa'atu, moal datang poe kiamat, moal terjadi poe kiamat, hatta yanzila fikum ibnu Maryam hakaman muqsiton. Moal terjadi kiamat sampai putra Maryam turun heula ke alam dunia sebagai penguasa anu adil. Naon tugasna? Eta jadi penguasa anu adil. Terus payak siros solibi, bakal ngahancurkan seluruh salib. Wayak tula hinjiro, jeung bakal ngabunuh seluruh babi. Wayadoa jizyah, sareng bakal menghapus pajak. Wayafidol mal. Kemudian setelah itu semua dilakukan ku Kangjeng Nabi Isa alaihi salam berkuasa di alam dunia ieu, semua rakyat bakal balaleunghar, ngalayah harta oge balaleunghar, hatta layak balahu ahadun, nepi ka seseorang tidak ada yang mau menerima harta. Saking geus loba teuing duit. Duit dibere ge geus bung. Aing geus giung nempo duit teh, geus loba di imah oge. Tah eta kemun hayang beunghar ke daguan bae Kangjeng Nabi Isa alaihi salam datang ke alam dunia. Puas tahu loba balaleunghar kabeh. Ngan turunna Kangjeng Nabi Isa alaihi salam mungkin di akhir zaman tidak membawa syariat beliau, tapi tetap Nabi Isa alaihi salam akan meneruskan syariat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakumaha anu dicarioskeun ku Imam Al-Qurtubi, la yajuzu ayyatawahhama anna Isa yanzilu nabiyyan bi syariatin mutajaddidatin wa ghairu syariat Muhammadin nabiyina sallallahu alaihi wasallam. Tidak boleh disalahpahami bahwa Nabi Isa alaihi salam itu akan turun sebagai nabi dengan membawa syariat yang baru selain syariat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bal idza nazala fa innahu yakunu yauma idzin min atba'i Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi ketika Nabi Isa alaihi salam turun ke di akhir zaman, maka pada waktu itu dia otomatis termasuk salah satu pengikut Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ukhbira sallallahu alaihi wasallam haitsu qala li Umar. Sakumaha anu parantos dicarioskeun ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika Kangjeng Nabi nyarios ka Sayyidina Umar, "Lau kana Musa hayyan ma wasa'ahu illa tibai."
Seandainya Nabi Musa alaihi salam hidup di zaman Kanjeng Nabi, maka tidak pantas bagi Nabi Musa kecuali mengikuti syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ila an qala fa Isa alaihi salam innama yanzilu muqarraran li hadhihi syariati wa mujaddidan laha id hiya akhirus syara'i wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akhirur rusul. Maka begitu juga dengan Nabi Isa alaihi salam, hanya turun untuk mengokohkan, meneguhkan syariat ieu dan memperbaharui syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu geus ditaringgalkeun teh, geus acak-acakan pan kemah. Naon sebabna Kanjeng Nabi Isa tidak mungkin membawa syariat engke di akhir zaman dan tidak mungkin turun sebagai nabi? Sebab syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah syariat terakhir dan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah rasul anu terakhir. Resep-resep sedih sebenarnya malamun maca kisah turunan Nabi Isa alaihi salam ke di akhir zaman teh. Resepna nyata tadi bakal balaleunghar kabeh, bakal Islam kabeh, moal aya agama sejen ke mas sarolat kabeh ge narurut kabeh ge ka Nabi Isa, teu nurut paehan engke mah ayeuna mah ulah waka can datang Nabi Isa na ge. Ngan sedihna naon? Sebelum Nabi Isa datang, sebelum Nabi Isa turun ke alam dunia engke di akhir zaman, bakal ancur-ancuran heula ieu alam dunia teh, bakal perang heula terjadi nepi ka geus perang berkecamuk, agama geus acak-acakan, jelema geus hese diatur, pokona mah geus sagala rupa rusak di alam dunia. Kakara Nabi Isa turun. Di mana cenah turunna? Di Cikarang atau di Lampung cenah turunna eta Nabi Isa teh. Dina hadis Nawas bin Sam'an anu sangat panjang membicarakan kemunculan Dajjal dan turunnya Nabi Isa alaihi salam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawuh kieu, ketika Allah telah mengutus Isa al-Masih bin Maryam, maka bakal lungsur eta Nabi Isa teh di Menara Putih di sebelah timur Damsyik. Damsyik teh lamun aya nama Damaskus, sebuah kota di Syria anu ayeuna keur perang wae, tah keung lamun nempo di Syria perang wae teh. Kusabab kareueung nyaritakeun nu kitu mah mending keneh urang teruskeun bae dardir saeutik deui. Syabbaha nyarupakeun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hu ka Kanjeng Nabi Isa bi Urwata ibni Mas'ud as-Saqafi, sareng sahabat Nabi nyaeta Sayyidina Urwah ibni Mas'ud as-Saqafi. Janten saur Kanjeng Nabi rupana Nabi Isa alaihi salam teh mirip dengan sahabat Nabi nyaeta Urwah bin Mas'ud as-Saqafi. Fasallama alaihima an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngucapkeun salam ka Kanjeng Nabi Isa sareng ka Kanjeng Nabi Yahya. Faradda alaihi salam. Kemudian Nabi Isa alaihi salam sareng Nabi Yahya menjawab salamna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Summa qala, kemudian Nabi Isa sareng Nabi Yahya teh nyarios menyambut Kanjeng Nabi, marhaban bil akhi sholih, wilujeng sumping wahai saudaraku anu soleh, wan nabi sholih, wilujeng sumping wahai nabi anu soleh, wa da'awa lahu bi khairin. Kemudian Nabi Isa sareng Nabi Yahya teh ngadoakeun ka Kanjeng Nabi dengan doa-doa anu salarae. Wallahu a'lam bishawab.